Iya rek kabuktekin rasa bunga jeung cinta model kieu para sadaya. Kudu aya pengorbanan. Sim kuring sok imut pangandika Sehnawi Mang Santri. Kebetkeun dina kitab Nasaihul Ibad. Eta Sehnawi nyaritakeun kieu cek Sehnawi, man ahabba syai'an fahuwa abduhu. Barang siapa jalma cinta kepada sesuatu pasti bakal jadi bujangna sesuatu. Itu Sehnawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil Muttaqin Sayyidil Ghurin Al-Muhajjalin Wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Qallallahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahu nabiyyun wa sadaqa rasulun nabiyyul habibul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Wakadhalika kullan nabiyuna wa habibuna wa syafi'una wa maulana Muhammad. Innama bu'istu li'utami ma makarimal akhlaqal hadis. Fadilatil mukarramun, para alim wal ulama, para su'ama, khusus sadaya para kiai, para kesepuhan, sadaya para tokoh masyarakat, sadaya anu parantos kumpul hempak merbayaksa, anu sami-sami kusim pribado sangat dicintai, sangat dihormati, pamugia sadaya para kiai urang amin, para sesepuh urang amin, tokoh masyarakat amin, selalu dan selalu dipasian sehat jasmani sehat rohani amin, dipasian ilmu nu manfaat serta berkah, berkah rizkina, berkah umurna, tambah-tambah istiqomah di jalan Allah amin ya Allah ya Robbal. Bapak aparatur pemerintah, baik sipil maupun militer, bil khusus Bapak Lurah, beserta staf kenali jajaranana, anu sami-sami kusim pribado sangat dicintai. Bapak panitia penyelenggara Maulid Nabi, beserta sadaya para seksi dan seluruh kru kerabat kerja, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para santri wa santriat, rahimakumullah. Kakanda yang tercinta muratibil acara, anu parantos masian waktu kinalih tempat, anu sami-sami kusim pribado sangat dicintai, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sadaya puji kagungan Gusti Allah nu janten pangeran sadaya alam. Dikersakeun kalah kalawan melalui kudrat serta iradatna. Alhamdulillah urang sadaya dina pagi menjelang siang ieu
tiasa riung mungkulung berjamaah di nararaga memperingati merayakan maulid Nabi. Alhamdulillah, para wargi sadaya di zaman ayeuna mangrupakeun nyaeta di akhir zaman pikeun urang sayogya urang selaku umat jungjunan, di mana tanggal bulan hari kelahiranana urang sadaya selalu dan selalu memperingati dan merayakan leresna supaya urang kenging safatil ummati jungjunan, amin. Supaya urang diaku umatku jungjunan, amin. Ya Robbal, karena lamun urang nyaritakeun maulid dan pahalana ageung kacida para ibu sadaya, di mana dinapas pada tahun 488 Hijriah, bertepatan 17 tahun sebelum wafatna Imam Ghazali, masyarakat pada masa harita kurang gairah, kurang kompak, kurang bersatu, patali masjid dambaan umat muslim nu dingaranan Masjidil Aqsa nu aya di Palestina pada masa harita dikuasai ku urang Yahudi. Dipake maksiat, dihinakeun para sadaya, sehingga masyarakat Islam pada masa harita kurang kebersatuan. Aya salah satu ulama sufi lahir di Kufah, santrina Imam Ahmad bin Hambali, anu ngaranna Imam Siri, punya gagasan kumaha carana supaya umat muslimin bisa bersatu, mun geus bersatu bisa ngarebut kembali Masjidil Aqsa ti Yahudi tea. Maka gagasan tersebut taya jabi jalana kudu ngayakeun maulidan. Jayakeunlah maulidan ti mulai tingkat kampung, tingkat desa, sampaikeun ka tingkat nagara. Anu masihan patwa mun di urang mah anu mingpin pangaosanana Imam Siri. Sakumacek dawuh Imam Siri, man qasada maudian yukrahu fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam faqad utiya radatan min riyadil jinan. Saha jalma anu datang ka hiji pertempatan, tarolah urang datang ke Masjid Jami' Al-Karim sejak maulidan, insa kabeh kumpul hempak berbayaksa. Di tempat tersebut, di Masjid Jami' tersebut, dibaca sejarah kelahiran jungjunan, dibaca kasidahna, maka jalma nu hadir ke tempat maulidan tersebut cek Imam Siri bakal dibere patamanan surga. Alhamdulillah, itu para sadaya. Mungkinlah sapaket setiap ayat tamana pasti ayat surga nak leres teh. Nah, jadi intina jalma anu hadir ka maulidan bakal dibales kalau kalawan dibere surga jeng patamanana. Alhamdulillah, gede amat cina pahalana menang surga segala macam. Li'annahuma qasada dalikal mawadi ila li mahabatihi, karena moal wae datang sadaya ka ieu tempat diayakeun maulidna, dibaca kasidahna semata-mata karena cinta karena jungjunan anak leres. Ibu pribados rek nanya ya ka para ibu sadaya, salaki urang ilu ngaji ayeuna muludan,
Perbandingan anak ibu cinta kasalaki jeng cinta ka rasul, cinta kene ka rasul, cinta kene ka salaki, jawab. Ulah seuri. Ah. Dua nana rayungan ngaran nu kitu mah. Jalma mah lamun rayungan cintana moal sejati. Jeng paling nyeri lamun urang boga kabogoh tapi rayungan. Leres teh? Rek nanya ya ka para sadaya ya. Ka bapak-bapak, ka para santri. Bapak urang tepan boga pamajikan. Cinta keneh ka pamajikan, cinta keneh ka rasul, jawab. Bari ngungeun sarua kabehan ge. Lamun ngomongkeun cinta keneh ka rasul, pamajikan molototan. Leres teh? Jadi pamajikan ana lamun aing ngomong cinta keneh ka rasul daripada salaki diancam ku salakina. Leres? Kudu kumaha aya solusi para sadaya lewat maulidan. Apapun yang terjadi, cinta kita kepada Rasulullah di atas segalanya. Daripada cinta ka salaki atau ka pamajikan, ka harta jeung benda, tetap cinta urang ka Rasul melebihi sagalana. Alhamdulillah. Itu para sadaya. Taminangka nama urang dieu teh rek kabuktikeun rasa cinta ka jungjunan, diayakeun maulidna. Alhamdulillah. Para sepuh wargi sadaya, urang bisa maulidan ye. Boa-boa mah anak urang, incu urang, buyut jeung sajabina moal daekeun maulidan. Naon sababna? Ayeuna masih kene seueur para kiai, alhamdulillah. Para santri seueur, kasepuan anu istiqomah seueur di saban kampung. Tapi ayeuna tos mulai buntak bintik aliran anu ngabid'ahkeun bahkan anu ngaharamkeun muludan. Leres teh? Tuh para sadaya. Bahasana jeung naon muludan? Haram jeung naon tawasulan bid'ah. Aya aliran anu ngabidahkeun bahkan kabablasan ngaharamkeun maulidan. Jalma nu model kitu ceuk Syekh Nawawi teu boga polo. Betul apa betul? Kitu para sadaya. Karena eta maulidan di dalamna adalah tawasulan. Ari tawasulan lain bid'ah, justru doa tawasul anu pernah diijajahkeunana ka sahabat ku Rasul dianjeun. Dicaritakeun para sadaya, hiji waktos pribados dongkap ka Paniis. Kajiput ka Paniis ningalian kitab Abah Abah Holil, ningalian kitab Mitoha Abah Haji Ahmad. Eta dina hiji kitab sarah ngalempit daya hiji kitab. Dicana ku simkuring tah kitab tersebut. Ai barang dibaca, eta kitab ngaranna Dururusaniyah ala Raddi Wahabiyah. Dina eta si kitab nyaritakeun tentang debatan antara ahlu sunnah jeung Wahabi. Sejauh mana penyelewenganana Wahabi dijelaskeun dina kitab Dururusaniyah. Anu eta ngarang kitab teh guru Syekh Nawawi Qodimul Tulabah Makkatil Mukarromah, anu tukang ngajar di Masjidil Haram di Mekah Al Mukarromah. Dicaritakeun ya keur nyaritakeun tawasul ya. Para ibu sadaya parigel lamun ieu ditalar doana, karena ieu doa mustajabah. Cepet dijabah ka Allah karena langsung anu ngajajahanana ka sahabat harita Rasul. Parigel kumang santri diapalkeun urang supaya nyambung sanadna. Mana doana dina hiji waktu aya sahabat lolong teu ningali buta-buta. Datang ka Rasul minang saraya, ya Rasulullah, abdi ka dieu teh buta lolong hayang cager tina lolong. Pangna hayang cager abdi hayang ilu perang jeung Kangjeng.
Jeung Kangjeng Rasul lamun anjeun hayang sehat tina buta pe keur ngalaudu, ngalaudu heula we ta sahabat. Beres ngalaudu langsung datang ka Rasul diajahan doa, doana tawasul. Jeung Rasul, Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu bin nabikal karim, nabiyur rahmati ya Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbika liak dia jami hajati wa yasfi maridi. Hartikeun urang pekeur heut ge. Allahumma nun Gusti Pangeran Sim Abdi, inni as'aluka Sim Abdi nyuhunkeun ka Gusti Allah wa tawajjahu bin nabikal karim, tawajju teh di manan ulama e atawasalu, Sim Abdi tawasul kalawan Nabi Gusti anu mulia ya Muhammadu, Muhammad jenenganana. Itu para sadaya, inni atawajjahu bika, Sim Abdi tawasul bika ka anjeun ya Rasul, bika teh hitop ka Kangjeng Rasul, ila rabbika pangbejakeun ka pangeran anjeun sarua pangeran kaula Gusti Allah, karana nu mantak abdi tawasul ka Gusti, ka Gusti Rasul, numpang beken ka Gusti Rasul, patali Gusti Rasul mah doana geus dijabah ka Allah, doana didengi ka Allah, geus dijamin asup surga. Nah kusabab kitu abdi numpang beken ka Rasul, hayang naon liak liak jami hajati, hayang dicumpon sakabeh pangabutu Sim Abdi, wayaspi maridi jeung hayang cager tina panyakit ya arhamar rahimin. Bagus ya doa para sadaya. Nah supaya ieu doa engke urang sanadan ijajahan bisa diamalkan ku kabehan, turutan doan hayo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu binabikal karim, nabiyur rahmati ya Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbika liak dia jami'a hajati wa yasfi maridi ya arhamar rahimin. Nah supaya sanadat mangga ajaztukum qabil tu alhamdulillah. Amalkeun ku ibu-ibu sabaraha menurut patokan para ulama hukama nuturkeun riwayah, sawaktu ulah kurang 7 kali pada salat 5 waktu, sapeuting cuan kurang tina 33 kali. Naon maksud orang ima berkaitan jeung hayang hasil maksud tina urusan keur neangan ilmu, hayang cepet terbuka nu boga ilmu, hayang manfaat serta berkah anu padagang jeung tatani supaya berkah rizkina hasil maksudna. Sadaya para pejabat hayang cepet naik golongan, intina sakabeh hajat dikabul ka Allah, cuan tinggalin maca doa tawasul insa taha. Dina ieu mulud dan kesami tawasul para sadaya, karena setiap orang maulidan sok dibaca kasidahna, ketika dibaca kasidahna jeng nabina ilu hadir jeng orang alhamdulillah. Ya Rabbil Mustafa balik, lana ma madha ya wasi'al karami Muhammadun basyarun walaysa kal basyari bal huwa yakutatun
wa nasukal hajari ya Rab. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Eta doa nembe itu tawasul. Sami we. Makna nama doa nuti heula. Beda casing na wungkul. Mun HP teh mah Samsung kene ngan casing anu beda. Heut ge. Urang maknaan ya Rabbi bi heh pangeran simabdi. Bil Mustofa kalawan numpang beken ka Nabi Gusti anu dibersihkeun anu sangat terpilih balik maqasidana pangsampaikeun sakabeh maksud kami itu di dalamna tetap tawasul. Ieu muludan sami tawasul para sadaya. Tawasul ka junjunan kitu. Meeling ka jungjunan, takdim ka jungjunan, aijol aya jalma anu ngabidahkeun muluhudan. Bisi meureun sugan dilarang ku Allah, justru Allah ge secara tidak langsung lamun dipahaman kurang ayatna miwarang kana urang titah muludan. Mana dina surat Yunus ayat ke-58 Allah ngandika. Dawa Allah kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidalika falyaprohu wa khairum mimma yajma'un. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad kasa Gusti ka umat anjeun nu aya di kampung Pasir Kalapa. Pasir Kalapa ya kasebuah. Lembur Kalapa. Doangna lebo ya, loba doangna kalapananya. Ngaranana ge lemburna. Bejakeun ka urang lembur kalapa. Nanu kudu dibejakeun cek Allah bi fadlillahi. Dengan adanya fadal Allah wa bi rahmati sapaket jeung rahmat Allah. Lamun urang ngebetkeun dina tafsir Tafsir Hojin Syaikhuddin nyaritakeun nafsiran ay bil Qur'ani wal Islami. Bejakeun dengan adanya Qur'an lan Islam palia pro kudu bungah kita orang kampung kalapa orang ceomas ngebet deh orang kana pahru roji sami sama na ngebet kana tobari para sadaya sami sama na wabil qur'ani wabil islami kalawan qur'an jeng islam kudu pada bararungah. Tapi barang ningali salah satu ulama ahli tafsir bu ngarana Ibnu Abbas. Ibnu Abbas eta ngaranna Ki Abdullah kupedah anak Ki Abbas ngaranna Ibnu Abbas. Ari Ki Abdullah salah satu orok anu pertama diciduhan ku Kangjeng Rasulullah. Hiji waktos Sayyidina Abbas paman Rasul teh istrina ngalahirkeun. Ieu Ki Abdullah dibawa ka lahunan Rasul di Mekah. Tilas ngadoana Kangjeng Rasul diabadikeun ayeuna dijadikeun Masjid Ijabah di Mekah. Ibu pernah ke Mekah? Pernah. Para kesepuan bapak-bapak pernah ke Mekah? Aya nu pernah aya nu tacan bae meureun ya. Laju hayang ke Mekah hayang. Boga duitna. Oh, selamat menghayal ta. Ya Allah ya Rabbi bijahi nabika wa rasulika. Amin. Dengan keberkahan jungjunan urang sadaya ayeuna nuju diperingati Maulid. Amin. Muga dulur simkuring sadaya nu aya di kampung Kalapa nu hadir pada umumna sata canamot tiasa berangkat ka Mekah hajian umrohan. Amin. Tiasa ka Madinah jarah ka Rasul di raudhah dibake di Uhud. Amin. Ya Robbal yakin dua orang dijabah para sadaya. Mudah-mudahannya karena ieu anu ngadoa sanajan maca amin dan amin leuwih tina 40-an. Alhamdulillah. Itu para sadaya. Nah, Ibnu Abbas teh boga anak Ki Abdullah. Dicandak kana lahunan Kangjeng Rasul mang santri dijampean ku Rasul. Doana ye,
Cek Rasul Allahumma faqihu fiddin walim hikmatan wa ta'wih luminal Qur'an ya arhamar rahimin. Cerot bediciduhan mulutna Ki Abdullah bin Abbas kukang jeng Rasul hikmah paedah nak doa Rasul ijabah paham kana agama bisa nak wilan kana Qur'an alhamdulillah. Nah ku ulama ahli tadkiroh sok dijadikan dalil jeng kebiasaan di mana-mana urang keur ngahadiran walimatul ismi walimah ngaranan tea sok 40 hari walimatul tasmiyah sok potong rambut titah didoaan tah beres motong rambut atau sebelum motong rambut maka eta budak teh si cabang bayi doaan kurang tapaul ka dua Rasul supaya ieu budak teh paham ka agama. Allahumma faqihu fiddin wa alimhu hikmatan wa ta'wih luminal Qur'an ya arhamar rahimin. Mudah-mudahan tajalma bisa paham kana Al-Qur'an, bisa nakwil Qur'an. Amin ya Allah ya Rabbal. Ku santri mah eta sok diwirid para sadaya. Sok ditambahan heula ku bismillah ya. Ala sabil ijajah ya. Emotkeun mang santri. Ala sabilil ijajah. Nomor kahiji bismillah heula 2500. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ke kakarak Allahumma faqihu fiddin wa alimhu hikmatan wa ta'wilu minal Qur'an 100 kali deui. Beres 100 kali kakarak doa. Allahumma inni as'aluka li talabi ilmin laduni manfaatin alayya fid dunya wal akhirah ya rabbal alamin. Jadi ngan dua wiridna tilu jeung bismillah. Bismillah 2500. Allahumma faqihni fiddin walini hikmatan wa tawilhu minal Qur'an dibaca naknya eta 100 doana. Allahumma inni as'aluka li talabi ilmin laduni alaya manfaatin fi dunya wal akhirah ya rabbal alamin. Eta teh minimal 20 hiji. Lamun rek di puasaan puasana 7 poe wiridanana unggal penting insyaallah paham kana agama. Amin ya Allah ya Robbal. Nah supaya aya sanadan mangga biliku bang santri dik diamalkeun insyaallah aya guruan sim kuringe eta alasabil ijajah ajaztukum kama ajajani saehi mangga qabil tu alhamdulillah. Itu para ibu sadaya apal teh apal teh. Oh, aing geus kolot mah kitu ieu. Angel ka timu babari kapo. Kitu. Talantaran teu inget poho ngaranna. Nah, kan dihapekeun tula. Tinggal ngelik wengke dina YouTube-na Maulidan di Kampung Kalapa Ki Haji Nuh Nawawi cici kadueun keker brai diklik. Bejil ke ayah para sadaya ti Cikadun simpulan lain ti Paneglang lain. Paneglang mah kota, Cikadun ieu mah. Lamun urang rek ka Cikadun, urang dieu aya Masjid Putih nu anyar teh belah kenca, ngaran Masjidna Jenal Mutakin eta di payuneun rompok simkuring para sadaya. Alhamdulillah. Awas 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 awas. Ieu muludan teh di dalamna adalah tawasulan. Ibnu Abbas nafsiranana beda. Cek Ibnu Abbas mah kul bi fadlillahi ai bi wiladatihi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Jadi maksud ayat wallahu alamu bi muradih ya. Cek Ibnu Abbas ya. Bejakeun ku anjeun Muhammad ka urang Kampung Kalapa, ka urang Ciomas bi fadlillahi dengan adanya lahir anjeun ka dunya. Wa bi rahmati sapaket mawa rahmati Allah karena jeung Rasul diutus ka Allah ka dunya sapaket jeung rahmatna wa ma arsalnaka illa rahmatan. Itu tepati-pati ku kami diutus anjeun ka alam dunya Muhammad kecuali nyandak rahmat kanggo sekian alam kulahirna kangjeng Nabi ka dunya kabeh menang rahmati Allah alhamdulillah. Itulah ku sebab anjen lahir ka dunya sapaket jeung rahmatna pabidalika teh rojuna palyaprohu anjen kudu bungah bejakeun kitu ka urang Kampung Kalapa.
Nah, eta paroha ya prohu piil kulub cek santri mah pagawean hate. Moal kanyahuan bungah na hate, moal kanyahuan cinta na hate, lamun teu dibuktikeun ku urang. Kudu aya sesepak tata jong dudupakna para sadaya. Maka musyawarahlah para panitia membikin struktural ketua peringatan Maulid Nabi ka anu atau pa anu dihandapna wakil ketua, bendahara, bendahara satu, bendahara dua, sekretaris satu, sekretaris dua, kakarak seksi anu, seksi anu, seksi anu, kumpul sadayana kompak musyawarah kakarak terjalin neangan dana door to door dari pintu ke pintu bahkan dari kampung ke kampung. Alhamdulillah tersenggara Maulid Nabi anu sekito hagana. Alhamdulillah berjuang berkorban demi maulidan. Malahan jajakallah ka palurah tahadusan bini masim kuring tadi dipanggil ku palurah, cek palurah kiai ya abdi sodakoh mulut pang tarimakeun samping BHS cek simkuring sodakoh nanti sodakoh mulut. Alhamdulillah hebat aiga karak manghi di dia ya dimulai tanggal hiji sampai ke kayena aya lurah sodakoh mulut dan mere samping BHS ngendi di doang. Mudah-mudahan dari tahun bakal datang lebih dan lebih lamun ayeuna mah umpamana BHS engke masukan tamer anu asli anu 5 juta teh ya. Alhamdulillah kitu sia ahli majelis jamaah nu berbahagia pal ya pro kudu bunga ila bungahna malah pasang papayon, pasang dekorasi, pasang panggung jangkung diondang para kiai, para kesepuhan, para santri jamaah sadaya hadir. Eta sadayana membutuhkan dana, betul apa betul? Tegar gratis, ya pasti menyang nyewa. Leres hadir santri datang ke dia, mual gratis mang, tentang pasti bakal diberkatan. Leres minimal pasti diamplopan. Lamun teu diamplopan pentak ka urang dia. Ih, kermuludan iya. Para kesepuhan dilebet, diamplopan, diberkatan. Alhamdulillah. Ari kiai kumaha cenah ulah nanya aing, aing mah geus ti heula. Di amplopan lagi nek nyokot sesana ieu mah di dieu. Hadirin ahli majelis jamaah anu berbahagia, ya prohu kudu bunga. Simkuring tanya ya ka ibu-ibu, bunga teu urang mulud dan bunga teh? Bunga teh? Para sadaya bunga teh? Oh. Ieu rek ngabuktekeun rasa bunga jeung cinta model kieu para sadaya. Kudu aya pengorbanan. Simkuring sok imut pangandika sehnawi mang santri. Kebetkan dina kitab naso ihul ibad eta sehnawi nyaritakan kia cek sehnawi man ahabba syai'an fahuwa abduhu, barang siapa jalma cinta kepada sesuatu pasti bakal jadi bujangna sesuatu. Itu sehnawi lamun hiji jalma si Ahmad, ayah Ahmad naya ayah Ahmad naya diinjem kue ngaran Ahmad cinta medok nakana kebo bu bakal jadi bujangna kebo. Leres tuh kebohana ang hayang inum dialakeun cayina. Leres kebo lapar hayang dahar diaritkeun jukutna. Leres teh loba paling loba rampok si Ahmad lain sare jeung si Neng pamajikanana tapi kalah ngarengkol jeung Eneng kebo teh ngaranana. Leres teh itu saking ku medok-medokna rasa cinta kitu para sadaya cinta mah kitu. Simkuring bu boga babaturan ajengan kiai loba santri nage cinta medok nah karena manuk perukutut apal perukutut apa eta perukutut mahal hargana baheula aya nu boga Haji Muhammad ngaranana urang Madura bos besi boga perukutut ngaranana Susi Susanti ditawar 2 miliar kalagi disengserikeun subhan 2 miliar kitu para sadaya. Sampaikan kaya lobat anu buka perukutut bararagus atau mahal keneh perukutut daripada bobogan kakak matu kanjut kakak hetketek bawa ke pasar si omas ayah numeli mual perukutut mah 50.000 ayah numeli berarti mahal keneh perukutut daripada kanjut kontol banyak gitu para sadaya. Eta kiai boga perukutut ngarana si motor ayah pangna si motor menang tuker ejeng motor King
Tak sholat subuh hayang geura berang bae. Karena setiap mapak sinar matahari pagi perukututnya pasti bakal indah dan merdu suarana keluar. Malum kiai pan sholat nama ke samping Samarinda. Samarinda teh BHS bu. Apal BHS apal. Nyaboga salah ki urang teh ya. Eta pan samping BHS mah beda. Leur. Terus maklum kiai jarang make kokolor pan kiai mah. Kita taliti. Kiai mah para sadaya sok anak naloba. Naon sapa beta karena telok make kokolor standby di mana bae tinggal ngangkat samping na kaluhur. Betul apa betul? Tak itu. Itu para sadaya. Tekadenge nya sampai karenanya. Nu di jero tekadenge nya. Doangna murah urunanana ieu. Nya. Sedang Bang Sandri kanyawan kan pasti murah urunan nanya. Urunan mah ditempel hareup di ditu. Ingat kamari simkeun di pasir putih kieu deui lah. Di luar doang sawaran di kajorokeun digotong hiji kadenge ngeunek anggeusan. Ahli majelis jamaah anu berbahagia awas ta cinta ta. Kacaritakeun isuk-isuk brai bepanan poe. Taan eta si motor teh mulai sawarna merdu cek bahasa ahli manuk masalapan depanna klau ku la gedai bete kiai dicolongan persadaya kaedanan ari jalma kaedanan ulakanan ka batur ka awak sorangan geus teu pikiran. Mungkin panas, mungkin ngeunah sawara si motor, mungkin luhur kepang, geus luhur kepang. Jol bae aya santri narik nyorogkeun amil jurmiah, ngalewatan kiai anu keur tanggah bae di jolongan kaedanan. Cek santrina assalamualaikum, jawab ku kiai na waalaikumsalam, tanggah bae kiai na maka luhur. Kana manuk bae. Nujunan cenah Kang Haji. Cek kiaina keur ngadengkeun manuk cenah. Saya teh manuk ngaranna cenah Kang Haji. Cek kiaina teh si motor cenah. Ai santrina ngalantur, cek santrina oh cenah si Oton. Kadengena ku kiaina mah pan si motor bae jalma keur edan ieu. Pan ari si Oton mah punten babogan urang nya kanya. Eta si Oton teh babogan kakak. Si Oton eta nu dibawa dina eta. Si Oton ngaranna. Kadengena masih motor bae keur edan ieu. Terus cek santrina teh Kang Haji ieu perkutut Bangkok ta lokal. Cek kiaina Bangkok cenada. Munasaba cenah bara radak buluna ge. Pan manuk eta lamun nu Bangkok badak buluna para ibu. Ari kiai mah jujur ngomongkeun manuk. Nyaho santri mah duka ngomongkeun naon boa. Sok diternak cenah eta perkutut Kang Haji geus sabar anakna dua. Kang Haji ja perkutut eta mah cenah 10 anakna. Ari dia perkutut numan eta cenah perkutut Kang Haji ai barang dicabak kanjut kontol geus teu kasampingan para sadaya. Lesot ta eta cinta lah. Jalma mah lamun geus cinta poho ka cape, bener teu? Poho ka lapar, leres teu? Seperti urang cinta ka jungjunan. Walaupun ayeuna bejana keur usim paila tatangkalan geh loba anu gararing harga mararahal tapi bertepatan datang na Rabiul Awal Maulidan rek paila tah rek teu aya cai tah tetep langsung berlangsung Maulidan naon sabab karena rek kabuktikeun rasa cinta na kajungjunan betul apa betul mudah-mudahan cinta urang dibalas ku Allah, dibalas ku jungjunan, patali ingat kana salah satu hadis, man ahabbani kana ma'i fil jannah, sajalma anu cinta kaing cekak jeung Rasul bakal bareng jeung aing di surga Allah. Alhamdulillah. Nah, eta muludan. Sim kuring rek nanya ka ibu-ibu. Hayang tadi aku umat ku jungjunan hoyong teh. Hoyong teh. Sakabeh urang pasti kabehan hayang di aku umat ku jungjunan leres teu aya identitas aya cirina ta umat jungjunan aya para sadaya mana tah ciri-cirina
Allah nyarita dina Al-Qur'an dawuh Allah walladzina ma'ahu asyidau 'alal kufar, ari ciri umat Kangjeng Rasul anu nomor kahiji, jalma-jalma anu bersikap tegas keras tilok dek tuturut munding nuturkeun akhlak Yahudi akhlak Nasrani teu kabawa-bawa. Naon kitu tah urang para sadaya kuari keur dijajah ku Yahudi? Dulur, agama Islam teh diibaratkeun makanan yang sudah dihidangkan di meja makan. Doang kadaharan tadi di meja makan. Geus pada nengklang. Di luhur di tengklang, di timur di barat, di lor di tengklang. Loba anu rek ngahasurkeun agama urang, leres teu? Tinggal doang kadaharan tinggal sakop-kopeun para sadaya. Ya, di Banten di provinsi urang, di Ciomas ya, kecamatan urang para sadaya, kemudian di Paneglang, lamun urang teu boga wali anu nyumput ti urang, agama urang parantos hancur binasa, lamun teu aya doana para wali, doana para ulama, doana para santri, doana para sesepuh anu istiqomah di jalan Allah. Leres teu? Lantaran ayah doana para wali, doana para ulama, para santri, para sesepuh anu istiqomah di jalan Allah, alhamdulillah, walaupun banyak jajahan anu rek nyaeta ngarebut agama urang, tetap urang diselamatkan ku Allah, alhamdulillah. Itu para wargi. Ya, lamun urang ningali magereut ge Indonesia tea, mun ngomong rada bah tengahna. Ciomas tea, urang tea, ya, urang Kampung Kalapa, saleres nama keur dijajah ku tiga kebebasan. Bahasa rada bah tengahna muang santri, liberalisasi informasi, liberalisasi ideologi, liberalisasi investasi, aya tilu kebebasan. Urang keur dijajah ku tilu kebebasan. Nomor kahiji, kebebasan informasi. Lewat mana tangga ngajajahna? Ima lewat media tayang atawa cetak atawa nyeta, melalui majalah koran, melalui media elektronik, HP jeung TV. Betul apa betul? Eta HP ibu alat jajahan Yahudi. TV teh alat jajahan Yahudi. Aya manfaatna tapi loba oge mafsadatna. Leres teu? Hati kira HP dipakai ngaji mah ya manfaatan, leres. HP dipakai basul masa ilmah loba manfaatan. Tapi lamun HP diklik dipakai maksiat aya jalman tu make calana acan, bener teu? Itu HP. Lamun dipegang ku kasepuhan mah HP teh aya manfaatan. Dipegang ku tukang bisnis lumayan konsumen pada arah rasup. Tapi lamun dipegang ku anak urang nu SMP, SD, bahkan SMA, loloban eta HP dipake bobogohan. Betul teu? Kitu para sadaya. Teu saeutik lobana pan anak-anak urang tea tas sakola maraen HP beh bobogohan lewat HP. Leres teu? Ai jalma nu bobogohan teh ya, pan langsung neangan tempat anu sarepi anu sunyi nu senyap. Pan di Kampung Kalapa mah di dieu ya Allah harieum ceuk basa cikadueun mah. Loba tatangkalan nu galalede, leres teu? Harieum. Dipake bobogohan pan ku anak-anak urang teh. Nah, neangan tempat di antara jol be aya tangkal tangkil di luhurna keur aya nu ngala tangkal nu ngala tangkil geus aya tilu karung mah di luhur. Di handap nu bobogohan, ingetkeun ye. Barang keur bobogohan di mana aya bikang jeung lalaki, dua jalma yang ketiga adalah setan. Betul? Aya hiji awewe jeung lalaki keur bobogohan, pihak katilu adalah setan. Cek setan tea ari bobogohan ulah pajajauh dedeketan deket, leres teu? Ngadeketan ku setan dirapet-repetkeun.
Sanggeusna deukeut teh kurang mesra lamun teu cubak-cabak bobogohan ieu. Cek setan ai cubak-cabak mah kurang pati mesra, mending culak-colok tuh. Sampai aya nu kacolok sagala macem. Begitu kacolok nu awewena teh laju bae kaget. Meureun kaget karereuhnakeun. Ngomong kita ka lalakina, "Waduh, cenah kita kebablasan. Terus bagaimana kalau nanti ini jadi anak?" Kumacak ngelakin, "Lah kita serahkan bagaimana yang di atas aja." Kadenge kujal menukur ngalah tangkil di luhur. Cek ngalah tangkil bungaok doang dia. Dari anu lakian giliran rena diserahkan ke haing nu di luhur tolol. Paneta tangkil dua karung di luhur diragage. Tak rasakan kusia bagaimana yang di atas aja. Ngek bekat ini tangkil waktu. Gara-gara HP. Betul? Teu saeutik lobana rumah tangga acak-acakan gara-gara perselingkuhan merajalela di mana-mana gara-gara siapa kuargi keur ngaji muludan ye ai ceulik ngadenge ari mata jeung leungeun geus ngutret bae kuari keur chattingan jeung kabogohna aya teh suing aing lamun eueuh geurah teh komo di jero mapan ngaji teu pati kadenge bari jeung panas mawa HP bari nyarane meujeh eta pencetingan jeung kabogo. Betul apa betul? Para sadaya HP teh jajahan Yahudi ulah gagabah. Baheula merambut ikal menderita lepas daripada kerudung. Anak tatangga urang teh ngaran si Mumun aya Mumun aya. Dipake contoh ku aing. Tenang mun ka surga aing ka surga sia nuturkeun ka surga. Gara-gara HP begitu diklik jajahan Yahudi melalui media elektronik, media tayang para sadaya dijajah dengan kebebasan ideologi cara berpakaian. Mulai tahan akuran. Rambut panjang ikal berderai dibawa ke kap salon di rebonding. Leres teh. Ngarna ge rebonding tilok dek di satiung gerah norah. Hook pan 200.000 lumayan. Turun ka handap ningali tina HP cara make bajuna ge geus ala ke barat-baratan. Baju leutik ukuran 7 tahun dipake kujal mah ukuran 17 tahun. Parawan make baju leutik, bayangkeun eut ge. Pepeteyan teu katutupan leres teh. Turun ka handap, lol bebujal sakadé cangkudu ngolol teu katutupan. Leres teh. Itu jajahan ti Yahudi para sadaya. Turun ka handap tilok dek di sinjang rok padang gerah norah ketinggalan zaman. Hampir rata-rata anak tatangga urang make calna kokolor Hawaii nopila mereka itu mending lamun dipake kuno mulus mah haram-haram ge sedep neuleuna. Eta dipake ku si Sarminah urang kalapa. Aya Sarminah aya lempang ngadeok doang bebek beungeut betekok make kokolor hideung hirup di tas eta heuh. Mual herase nunole, leres teh. Tapi lamun dipake kuno mulus, subhanallah. Aing sok sewaktu-waktu bu, kadatangan tamu di Jakarta. Make tiung gelis mah, ubet-ubet dina sirah panjang teh tiung nari. Talikeun doang, lamun loba ngobrol, maklum pan orang kota merada jeer, tilok cicing ngobrol lah. Celak bae kana tak-tak tiung mah tiung, tak-tak mah tak-tak. Urang kota tak. Turun ka handap make baju can ararangeus mereketeng-teng ka deuleu jasa. Turun ka handap make kokol sila di hareupeun aing pan bingung aing teh mikiranana. Haruh ceuk aing heuh. Ieu haram asal di deuleu istighfar astagfirullahaladzim aing muka mata aya keneh bae. Ayeuna kagok pan di deuleu jah haram aing teh di deuleu jah mubadir. Aing napan dipolototan. Cek hate teh molo ngomong kana bolor. Cek hate bolor, polototan kadinya ku sia mempeng di anteran. Subhan. Itu para sadaya. Jajal-jajal teh. Okay. Betapa banyak TV menayangkan, radio menyiarkan, majalah memuat pemerkosaan-pemerkosaan terjadi. Aya bejana bapak tere merkosa anak tere. Betul apa betul? Sok kadenge kurang lewat media. Naon sabab? Berpakaian selalu mengundang birahi para sadaya. Gitu. Eta lamun lebaran anak-anak urang-urang kalapa datang ti Jakarta dari parapatan ojek di ditu atau di ditu di Ciomas.
make baju-baju ala kebarat-baratan, rambut tararoneng, betul apa betul? Make baju atau merketeng-teng, turun ke handap memakai kokolor doang. Urang kampungnya ika kota mapan bersih kadena gelis jasa, bener tuh? Ah, kapangi ku ojek di pangkalan si Agus, ayah Agus ayah, ah diinjem kue ngaranan di Agus. Cek Agus nah, ya lumayan ya. Naik naik kena motor, ditaikin kena motor. Kemana teteh balikna ke kampung Kalapa? Cengklak cengklak. Pan ojek meresep tekan ukitu. Sarua jeng kakak sarua. Dibawa ke kampung Kalapa. Kampung Kalapa teh kakak sepuan kula maka karak iya. Pernah ke baheula Haji Omet tarajeng pamajikan anak masandren di imah kula can pernah kula maka dia. Kakara ke bebeja cekernyen masjid kami cenabe alhamdulillah gagah masjidna alhamdulillah kakarak nyaho ya orang kampung ke Kalapa model kieu bablas ditu pas dina tung turunan ngahajatah ku si ojek tadi rem nut be ka hareup haneut gunung sopa jeung marwahna kena tonggong pan cek Agus cocok cenah ieu bener teh Gus diakalan ku sia mah ngin nyaho eta kitu para sadaya. Heut ge direm sakaligus pas tungturungan pan penumpang ka hareup Agus kaburi ngok pe panapa ampro. Doang nasi Agus sumasan teu dibayar ge lunas be meujeuh geus. Kitu para sadaya. Naon eta sababna pakaian yang mengundang birahi. Betul? Tapi jajal lamun anu turunna tina eta mobil umum nini-nini tas di pasar kabur ojek kabeh. Cek si Udin lumayan jenis panglaris nih naik naik cengklak pas didatung turun ngehajak ku Sudin tuh di rem macan 12 baik cek nini jang rem nini bisi ragak cek Udin sabodo modar gadinya nan sabab ewuh arahun sajen rem ngei tulang itu tulang baik punten lain ke ibu-ibu iman nini di laut itu iman ahli majelis jamaah anu berbahagia orang tanya gitu ya. Apakah eta jalma berpakaian anu mengundang birahi model kitu termasuk identitas siri umat Rasul? Lain. Duka di akidah nama. Tapi pakaianna lain ciri pakaian umat Rasulullah. Maka dengan ada Maulid Nabi, mari kita aplikasikan amalkan hasil mauludan. Tutup aurat sirahna, ulah dibuka-buka make tiung alhamdulillah. Doang kieula make tiung panggelis katingali. Nah. Sanajan nali karek muludan doang pakai tiung, nah di mana mati lok lok pakai tiung aing ngapal iya bener tuh apalan bae cenah ka hajim apal aing mah tukang muludan iya nan aya cirina aya jalma malam mun tilok pakai tiung di imah jatang ka muludan pakai tiung aya cirina darah aing dek pakai tiung na tuh di hade-hadekeun tuh lah kitu para sadaya itulah awas tutupan rambut sirahna make tiung rapihan dangdananana supaya tepat pisan sesuai jeung identitas umat Rasulullah alhamdulillah mudah-mudahan dulur sadaya urang kampung Kalapa amin kuberkahna maulid nabi amin sadaya masyarakat subur mahmur rizkina serta berkah amin sepi paling tawong rampok aman amin mudah-mudahan dihasilkan maksadna amin para pemuda para pemudi anu jadi panitia ya maulidan mudah-mudahan sing dijadikan jalma ahli ibadah amin daek ngaji amin anu nuju belajar anak-anak urang nu masandren nu sakola dihasilkan kolah amin para sesepuh urang para pemuka agama berkah manfaat ilmu amin para pedagang mudah-mudahan batina manfaat batina berkah para patani hasil muncekil tatanina kalan berkahna maulid nabi amin ya Allah ya robbal cekap sakitu para sadaya patali bakal ayah kiai deui hiji deui guru urang anu mulia nah simpuring mah bade amit mundur amit mungkur bade teras uih panginten awas ingetkeun bu ingaji diibaratkeun urang ngagiling pare apal ngagiling pare apal heler tengah heler etapan lamun ngagiling pare pertama kaluarna hut badak bener teh hut lamun urang ngagiling pare anu pertama kaluarna hut badak inget kan ieu ngaji doang urang ngagiling lamun tacan ditutup doa ku para kasepuan ulah wakabarali di mana balik ti heula tacan ditutup doa eta martabatna doang hut nah
Para santri, para pemuda balik ti heula meme ditutup doa ngaranna Huud. Ibu-ibu balik ti heula meme ditutup doa ngaranna Huud. Para sadaya balik ti heula meme ditutup doa eta ngaranna Huud. Hay sim kuring mah sigana rek balik ti heula para sadaya. Naon? Huud badak lain aing mun boga panggilingan parena para sadaya. Cekap sakitu hadanallah wa yakum azmain. Usikum wa nafsi bitaqallah walakumikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.